Hai, kembali lagi di channel Matini. Biar gak penasaran. Oke guys, sekarang kita sudah sampai di rumah Matini bersama tim kru Budak HD Cinema ya, di sini semua. Sekarang udah ketemu Matini. Matini nyapa dulu kita ke teman-teman semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah sampai dengan Matini. Gimana, gelis kan ya? Ih, atuh geulis lah. Bohai Matini mah. Oke, buat rekan-rekan di sana ini. Bahenol mulek dong puak. Mak, eta handukna kerudungkeun. Dikarudungkeun. Tah gitu, ciri khas emak tah kan gitu. Tah. Nah, ciri khas emak Tah, tah. gitu. Kos kieu ieu. Gitu, Tah, tah kos babegig sawah tah. Sawah tah. Aya abara, nya aya apalah, Iya. aya Bos Ega, aya Mang Jamrot, Jamrut, Jamrong. Aya Sarminah, Ayo Sarkun, Sarmina. Sar Onah, Onel. Si Ona ka direk anjang. Rek nganjang nya ge weuh kuat mawa salakna ge sakaneron meh naon. Kaneron eta. Kaneron eta jingjingan baheula mah kaneron nya. Lain ieu, lain naon. Jingjingan plastik teh aya kan anu dianyam teh eta ngaranna kaneron. Amun baheula mah kuari mah jingjingan. Oh, lain kanebo mah. Lain lah. Kanebo pada gini. Pada ngelap kanebo mah. Ngelap naon, Mak? Aya bener. Biasa. Sandek ngopi tuh. Tadi aja ih. Eh, juga jubur ompleng, juga jubur ieu meureun gajah segede bak jubur nage. Yo kerame di nu Matini. Urang mah teu diajakan kadinya lah payah. Atau kunaon jeung teu diajakan. Henteu ieu meureun. Kurang ieu, kurang resepeun meureun. Urang mah dijauhan bae ku babaturan. Kumaha eta nya kudu deket? Apa kudu dong Matini heula ye? Ih, atuh geura bae atuh ye dipelet kege. Ieu deket kege. Jeung ieu ye jeung tai kotok. Ngefans itu ke Matini. Hei, ngepen gitu ka Matini. Atuh urang mah deudeuhan wae Matini. Aja geus nandur can eta geus nandur can di dinya. Encan. Boro-boro bieu telah segede. Wih, molos eneng ge. Karena eneng-eneng. Oh. Ada suku nyelap yang kira telah eta lah. Buku mah nyantai ge kuare mah teh ka sawah Matini besi nyelap. Moal apa sukuna ge gede. Iya, tuh buku gedean telah daripada suku. Telah naon sih? Telah taneuh baheula ieu ega teh nyaho ka taneuh beula. Nyahona ka taneuh nu di imah bae nu beula. Eta ge sarobe telah. Eh, atuh eta mah ikeh. Lain deui lah. Itu mah telah taneuh ikeh mah di imah. Oh gitu. Nu hade eta ka kadadang Matini nu hade kadadang ya. Sok ngegel mah. Oh, ieu ge deuleu geus seep digegelan bae ku manehna. Segala batako digegelan. Batako segala deuleu ita ge hae topi geus seep hiji digegelan. Nih ge beurit. Eta eueuh bukan pan bukan dihakan ku sorangan wae bu. No, mainna mah hae. Ieu panas dalam jadi marohpol. Nu handap ge geus carang cenah aya meureun dua mah. Geus ieu geus Dong. Geus geus marudul. Nu handap cenah ge geus marudul emproy. Potong meureun. Eh, atuh mendingan seuri daripada ceurik. Ulah poho gitu di subscribe gitu. Eh, ulah poho di subscribe. Subrek. Subrek. Subcrot. Subjrot. Brat brot. Brat brot ngagejrot ti luhur ti handap ceracrot, tina ceuli, tina irung, tina jubur. Ih, Tina telah. Tina sagala be, tina ikeh, ceracrot. Tenang bae. Loba fans na tenang. Yang penting maca raga sehat namanya. Alhamdulillah Amin. sehat, amin. Matini sehat. Terus saling huapan tareurak biwir kurang nginang. Ih, mentah mah dihuapan aku sangu ya mah kurang nginang atuh gora rugus. Sampai ngaco. Gararugus tareurak rorombeheun. Ku si Ona jadi. Eh, ku Ona dihuapan ranginang makan dulu tareurak bibir Matini. Atuh ieu mah jagi suku duka kemos, eh kemos kesmas. Kemos. Bisi doraka dong ada budak. Atuh ai doraka mah cenah ge cok manehna ge dihalokeun doraka sia ke Ona basana ngakan dodol jeung nangka doraka mah. Dosa cenah. Meledos teu karasa ti handap plecus ge. Hitut eta mah. Ah, Hitut lain. Hitut. Oh, lain dosa. Lamun dosa pan meledos teu karasa hitut ngaranna. Nah. Wih, loba fans.